gagap. Ya. Ayolah. Mau ngajak balap, Yap. Paman kekebutan, wani mah gelut jeung aing. Ka mana tuh Mang Jack? Gegeberan kitu. Ini aku jauh-jauh teh, Sal. Mau ke kebun durian Sang Hyang Bedil. Ngeunah duriana. Oh. Ieu teh kebun durian teh. Komplit duriana? Komplit teh dia mah, sampai musangkin juga ada. Durian super lokal. Makanya aing jauh-jauh ke sini ge. Mang Jack naon ka dieu? Ek beli durian. Beli durian? Heeh. Mali bener. Heeh. Ayo menta. Ya. Ayo Cil. Ya anak si Mardoyo kan menta. Ayo. Ayo. Hah? Ek menta deh. Come on, gas. Oke. Okay. Eh, Kang. Saya nyari durian jatohan. Oh, ada. Ada? Dek, ada. Pesan 3. Ya, siap. Saya makannya di sana. Oke. Okay. Ayo, udah kutik. Saya mah langganan, Sal. Kita kesini teh iya, ke kebun Sang Hyang Bedil. Lagi ngapain tadi? Nolongkrong di sana. Ah, lagi ionya. Nih, pesanan jatohan. Jatohan di sini mah duriannya. Makanya jauh-jauh datang ke kebun Sang Hyang Bedil teh. Duriannya, durian jatohan. Pang mesekeun sakalian, Mang. Oh. Makanya tangkang, nah. Nah ini Sal, lokal Nusantara, real asli durian Sang Hyang Bedil. Tuh, coba, durian jatohan, sok cobain. Di sini ada durian yang kuning juga ada. Ada? Ada. Ngarana naon mang anu kuning deh? Cane. Cane. Cane, budak detik. Gimana Sal rasanya? Mantap. Jatohan real asli itu. Sok aja. Sokan kenyang, udah ketik, Sal. Mantap ini, Paman. Mau dibuka lagi nih. Buka lagi. Di terakhir itu, Mang Jack. Halo. Oh iya, cek ini. Lagi di kebun durian Sang Hyang Bedil. Iya, di. Dan malahan ya Sumedang. Oh, Sal. Kelas segedengnya. Iya, Mang, nelpon dulu segedeng. Lah lila. Heeh. Segedeng. Ya sebentar. Ya, ya. Hah? Aji, geng, itu akhir-akhir rabi ke mana? Nah, aku maafan cenaik di traktir. Nah, kalau ke mana itu? Aku maafan itu, yuk. Cil, kurang pengelikan rokok. Siap, bos. Rokok kretek atau anu ayah busaan, bos? Anu ayah busaan. Anu 12 batang, apa anu 20 batang, bos? Kumaha maneh we, rek nu sabar age. Yeuh, yeuh duitna. Siap, bos. Potong bebek angsa di kuali. Ngaminta dansa 4 kali. Hei, naik ke mana? Naik ke warung aing, kita beli rokok, kusi obos. Mana kerenan di deking, ciga entuk jualan. Oke. Sosok ecehan ini budak letik. Ish, jangan panggil aku budak letik, paman. Aku sudah buluan. Kita beli rokok aing teku si bos. Ajing, duitnya ke mananya? Aduh, ting, duitnya uwe. Cingka bener. Bantuan aing nangan got. Gimana tadi? Nyao. Tadi kemana wae? Tadi ya jalan, tadi teh. Aduh, ajing ke mananya? Udah sok. Aduh, nak kemana nyakin. Gagabah, bisa. Kumaha ieu nya ngananya? Ya, awak tuh nak kumaha. Umum kena gitu, kena speaker masjid. Goblok sih, Macil. Gue juga nu mawat wae kening kena speaker masjid kan.
aing panik atuh daging ye, aduh si obes nyarekan ye mah. Tuh anjing ka mana nya. Aduh anjing teh ka pangide teh ye mah aing. Carekan ye. Kumaha atuh ayeuna kumaha? Geus mending jujur wae bebe jaleungit ka si obesna. Aing teu wani king. Kumana atuh yuk bantuan? Huh, si mah kuya. Hayu atuh. Cil, mana rokona? Lila-lila teuing. Aduh, bos. Ngomong atuh. Wah, geung. Kumana king pangomongkeun? Mana rokona ieu teh? Kalaka ceurik. Jadi kieu, bos. Ieu teh acisna leungit cenah. Ari ieu naon? Hah? Ai sia kumaha? Na kumaha eta duit dina ceuli? Moho tadi teh ku aing dipurintilkeun kana ceuli. Sorry king, sorry. Wah, kumaha maneh lah. King. Hah? Aing yang ngemih lah euy, lapar ieu. Iya betul. Di warpal teh. Heeh. Yap. Ayo. Sok atuh pesen, pesen naon? Kan aing tadi geus ngomong, yang mie, Buya. Oh, atuh. Gelap. Teh, teh. Di puncak mah ieu, tirisnya king. Oh, atuh. Kumaha? Awe. Nyangera keun. Mangga, ah. Mau pesen apa? Aku mau lihat, Pak. Mie yang paling enak. Mie naon teh? Indomie pedas mampus. Oh, kirain mikirin kamu. Hah? Siat tak budak letik, lo mau pisang gak ya kayak teh? Masuk merah-merah tuh. Sorry king, sorry. Kalau pesen juri. Ya udah teh, mie itu aja, mie pedas mampus 2. Boleh ah, sebentar ya. Oh iya. Mantep king. Gas kin coba euy. Mantap. Bisa balik. Nah balik kumaha? Bayar heula. Bayar kumana ku ya? Mun aing teu boga duit. Cih. Nah kumaha ai maneh? Mana nu ngajak ka dieu teu boga duitnya? Wayahna king, wayahna. Kali ini mah bayar laku maneh, please king. Huh, sia mah tukar aing pisan. Teh, atas teh. Berapa ini? 2 mangkok. 60.000 ah. Oh, 60.000. King, bayar. Ya teh. Itu kembaliannya mah buat teteh aja. Hah? Ah, makasih ya. Yo, sama-sama. Balik. Yo. Nah, kumaha siapa pikirannya ke? Naik. Aing nu mayarna, kusia kalah dibikin pamulangana. Kita itu harus banyak bersedekah. Rezeki itu ada di depan, banyak. Aing mah teh yang apal. Cokot deui. Kan geus dibikin king, mah kudu dicokot deui. Apa yang sudah kita berikan tidak boleh dicokot lagi. Well. Ya. Aing mah teh yang nyaho kunyuk duit nang geus sakitu-kituna, cokot deui. Aduh, king atuh. Please king, kali ini mah wayahna. Nu duit mane we lah. Oh, kebiasaan sia. Pasang muka sedih gitu.